bahasan tentang salah satu fikih ya. Bab fikihnya itu tentang qasar salat. Lamun kurang dikaitkan dengan masalah ayat nu kamari. Nyata kamari Allah Subhanahu wa taala menyebutkan yang sawe anu berhijrah di jalan Allah ya, maka bakal mendapati tempat atau jalan keluar, diberikan rizki atau luasa. Ada walaupun misalkan ayah seseorang anu hijrah terus manehna nyai hijrah otomatis keluar di mana Pak? Ti mah ayana safar, ayana perjalanan. Mana ayah hijrah terus manehna diniatan karena Allah jeung Rasul. Terus maut di jalan maka tetap bakal menang pahala di sisi Allah. Nah, Allah Subhanahu wa taala memfasilitasi, memudahkan hambana di saat hambana aya dina kaayaan safar. Kan tadi dikaitkan dengan hijrah. Hijrah teh kan pindah keluar ti imah menuju ke tempat anu didinya kaum muslimin leluasa ngalaksanakeun ibadah. Otomatis aya safar. Nah, agama memberikan rukhsah dina salat. Ya Allah jelaskan wa idza darabtum fil ard. Di mana-mana anjeun ya ngalakukeun perjalanan safar, perjalanan atau safar di muka bumi. Ya, kunaon dina bahasa Arab ya, safar disebut dorobtum. Asal kata doroban Pak, nenggel, ya, memukul. Kunaon dorobtum fil ar dimaknai atau diterjemahkan secara mudah yaitu melakukan perjalanan karena seorang musafir, seorang anu ngalakukeun perjalanan manehna secara tidak langsung kedua dampa sukuna nenggel naon? Nenggel bumi gitu. Dan bedana lamun orang nenggel kuleungeun sarua. Makanya bahasanya henteu safartum we tapi dorobtum fil ar. Jadi seharusnya Salih Munajjid lianna al-musafir yadribul arda birijlaihi wa 'asah. Terkadang lamun seseorang anu mawa tongkat berarti manehna menekan tongkatna kana naon? Kana bumi sarua jadi dorobtum. Ya, tapi ulah diartikeun secara dhahir oge bisi lieur. Apabila kalian memukul bumi, naon neungeulan bumi? Ya, maksud darabtum fil ardi dia melakukan safar, perjalanan. Allah jelaskan falaisa alaikum junah. Maka tak aya pikeun anjeun dosa atau tak aya nanti halangan pikeun anjeun antak suru minas shalah di mana-mana anjeun ya nanti qasar naon salat. In khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru. Kemudian lamun anjeun merasa naon khawatir ya aya serangan atau aya ya fitnah di dia adalah perang. Jadi kemudian lamun anjeun khawatir ya anjeun diserang ku orang-orang naon kafir. Innal kafirina kanu lakum aduwwam mubina. Sesungguhnya orang-orang kafir ya jelas-jelas adalah aduwwam mubina. Lakum aduwwam mubina. Adalah nanti musuh nyata pikeun saha? Pikeun anjeun. Jadi Allah menyebutkan ya memang orang-orang kafir teh sebagai adu. Ya, orang kudu waspada aya ngaran musuh mah tetep naon? Musuh. Tah jadi ayat 101 pada jamaah sadayana. Dia nanti Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang salah satu rukhsah dina syariat Islam nyata ayana naon? Qasar salat. Ya, jadi qasar salat ieu
adalah salah satu rukhsah di agama Islam. Naon disebut qasar? Jadi qasar teh al-qasru didul mad. Ya, jadi anu disebut qasar nya lawan tina mad bahasa. Jadi qasar teh memendekkan, lawan tina memanjangkan. Atau lebih tepatna deui yen qasar teh artinya meringkas. Ya, qasar teh artinya naon? Ngaringkas. Anu dimaksud ngaringkas dina masalah salat jadi dijelaskan ke para ulama oge, baik mufassir, baik para fuqaha. Ya, dina ayat ieu dimenangkeun qasar salat dina setiap perjalanan. Lamun ngali kalimat wa idza darabtum fil ardi, makana berbeda pendapat, Pak. Ieu tentang masalah qasar salat. Jadi qasar salat teh urang meringkas salat rubaiyah, salat anu berapa rakaat? 4. Jadi seberapa rakaat? 2 rakaat. Eta maksud qasrus salat. Berkaitan sareng masalah mangqasar salat, dikaitkeun jeung ayat wa idza darabtum fil ard. Makana ieu nas atau teks ayat ieu sifatna masih kana umum jeung mutlak. Makana karena kemutlakan ayat ieu teu aneh ulama berbeda pendapat. Ngeunaan safar anu dimenangkeun qasar salat teh safar nu mana? Aya ulama anu nyebutkeun kabeh safar meunang. Jadi safar teh aya 3 jenis, Pak. Hiji safar taat, nu kadua safar mubah, anu katilu safar maksiat. Jadi perjalanan orang teh motifna teh aya 3, Pak. Hiji taat, nyata ibadah. Nah, contoh nu tadi, jalma anu safar hijrah. Ya, karena Allah. Eta safar naon, Pak? Safar taat. Karena eta ibadah. Diparentahkeun ku saha? Allah. Misalkan safar anu mubah menang. Contoh sok sering misalkan orang nanti rekreasi gitu ya, eta mubah, Pak. Henteu maksiat. Selama henteu aya kemunkaran di tempat orang ulin di dinya, orang indit ka laut misalkan, ya mubah. Ya, kecuali umpamana orang aya kemunkaran atau kemaksiatan, maka berubah jadi safar naon? Maksiat. Ya, safar maksiat mah jelasna. Jadi memang safar seseorang atau perjalanan anu dilakukan ke seseorang teh pasti aya salah satu dina 3. Imma safar naon? Taat, 2 safar mubah, 3 maksiat. Ta aya ulama anu nyebutkeun karena ayat ieu mutlak wa idza darabtum fil ard. Jadi arek safar naon oge meunang. Kabeh gitu. Ya, aya anu nyebutkeun ya jumhur ulama menang dina 2 safar. Ai jumhur. Jadi aya sebagian ulama kabeh safar ge menang, Pak. Jadi jelema misalkeun aya anu arek misalkeun naon liar keluar manehna arek maehan jelema salat heula. Salatna di naon? Qasar. Padahal manehna safarna keur naon? Maksiat. Karena manehna arek ngabunuh seseorang. Aya anu ngamenangkeun. Tapi menurut jumhur ulama, ya jumhur ulama minimal 2. Hiji berarti safar dina rangka naon? Ibadah, taat. Nu kadua safar naon? Mubah. Jadi misalkan orang ulin gitu. Ya rekreasi bisa di qasar, Pak. Da eta safar anu sifatna naon? Mubah. Gitu. Ngan ari maksiatna jumhur ulama mengecualikan. Ulah hayang menang keringanan salat 2 rakaat pada manehna arek maksiat ka saha? Allah. Cek jumhur ulama mah eta keterlaluan. Gitu kan. Tapi aya sebagian ulama nyebutkeun ya menang-menang wae da Allah teu ngalarang. Dina ayat tadi wa idza darabtum. Jadi dina ayat ieu lamun tina secara zahir in khiftum ay yaftinakum alladziina kafaru. Memang kamu ay baheula mah nanti masih kene aya peperangan, masih kene khawatir ya mun salat 4 rakaat teh langsung secara tiba-tiba diserang ku saha? Ku musuh. Eta hikmah awal mah kitu, Pak. Ngan
menurut jumhur fuqaha ayana qasar salat henteu mesti kudu sieun ayana serangan ti musuh. Da ayana mah urang eueuh musuh. Lamun orang mengkaitkan qasar salat, mengaitkan qasar salat jeung serangan ti musuh, orang mau qasar-qasar terus, Pak. Dalam terang mun perjalanan aman wae, saha musuh anu arek nyerang. Ibaratnya gitu. Ai baheula mah memang karena masih kena kondisinya naon? Dalam kondisi perang. Nah, jadi makanya menurut fuqaha, awalnya memang gitu. In khiftum ayyaftinakumul ladina kafaru. Tapi mesti ya teh namun zaman ayeuna kudu naon? Kudu diserang lah musuh. Teras dijelaskeun menang teh lamun umpamana seorang anu teu keur musafir manehna mengqasar salat teu meunang, Pak. Jadi dia aya kalimat wa idza darabtum jadi syarat. Ya, jadi teu meunang aya jalma anu di imah manehna mengqasar salat. Misalkeun jalma nu gering ge meunangna ngan jama unggul. Makana mun aya jalma nu gering misalkeun kantos ngajelaskeun ai jama mah meunang. Misalkan karena misalkan ayah manehna faktor minum obat ya bisa atau operasi misalkan Pak ya manehna dijama salat duhur jeung naon asar maghrib jeung isya bisa ya misalkan di rumah sakit wah ke mau kaburu salat ke orang misalkan masih masa pemulihan pasca operasi duhur jeung asar hijikeun teu naon ngan ulah dikosor lamun lain jalma nu keur naon musafir, misalkan orang kergering di imah misalkan, ya orang geus kieu obatnya sok sare, parat misalkan. Berjam wah ya pasti bakal kalimat waktu naon salat. Bisa jalma nu gering dikosor naon di jama naon salat kan ulah dikosor. Jadi kosor mah mutlak disyariatkan hanya bagi seorang musafir gitu Pak. Jadi nanti kemudian lamun misalkan jag-jag waringkas anana dikosor salat subuh salat non duhur 2 salat asar 2 ya jelas ya tesah. Jadi tesah kosor pikeun jalma anu mukim nya jalma anu naon aya di imah termasuk anu gering oge hanya dimenangkeun manehna naon jamaah salat ya bisa dimenangkeun. Terus dia jelaskan ya lamun orang safar ya jelaskan ya nah lebih utama dikosor atau lebih utama itmam ya itmam teh jadi naon salatna henteu 4 rakaat henteu 2 rakaat tetep naon 2 rakaat salatna henteu 2 rakaat tetep sabaraha 4 rakaat jadi tadi sebutna itmam. Jadi jelaskan ya nanti menurut para ulama di antaranya ya kutipan ti Syekhul Islam wa amma fis safar faqad safara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qariban min 30 safrah. Selama safar Pak, namun di tengah kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir 30 safar anu dilakukan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam eta teh sadayana di qasar. Jadi salat ruba'nya anu 4 rakaat sadayana berapa rakaat dilaksanakeun? 2 rakaat. Teu aya riwayat atau nukilan ti sahabat ya Nabi sallallahu alaihi wasallam teh salat 4 rakaat. Bahkan dina haji wada teh haji nu naon teh Pak? Terakhir anu dilaksanakeun ku Nabi tahun 10 Hijriah eta teh safar anu terakhir Nabi Pak. Keluar ti Madinah ka mana? Ka Makkah. Kan Nabi terus aya di Madinah haji ka Makkah tahun 10. Nabi SAW salat jeung kaum muslimin duhur asar di Mina teh 2 rakaat. Jadi berdasarkan kesaksian sahabat selama Nabi safar nuju Jumeneng hampir 30 perjalanan tara disampurnakeun salatna. Sok sabaraha rakaat? 2 rakaat. Ya. Bahkan ini jelaskan Syekh Sa'di rahimahullahu taala kunaon qasar lebih utama daripada 4 rakaat. Hiji
Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam selama anjeunna safar sok rutin anjeunna mengkosor salat. Nu kadua nya nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalaksanakeun naon? Ngalaksanakeun qasar ieu ya dalam rangka ngalaksanakeun rukhsah ti saha? Ti Allah. Jadi Allah ge resep lamun umpamana urang nanti ngalaksanakeun rukhsah anu disyariatkeun ku saha? Ku Allah. Dapan aya di imam urang henteu ngalaksanakeun qasar pan Pak. Tah ayeuna qasar salat teh rukhsah anu disyariatkeun makana laksanakeun ku urang. Di saat urang keur ngalaksanakeun naon? Safar gitu. Bahkan lamun ningali sebagian ulama seperti Imam Abu Hanifah, seperti Imam Ibnu Hazm itu ngawajibkeun Pak. Walaupun menurut jumhur ulama mah hukumna henteu wajib. Ya seperti Syekhul Islam ya sunnah lah. Jadi arek qasar oge silahkan, arek henteu oge tetep sah. Tah menurut Ibnu Hazm termasuk Abu Hanifah berdasarkan dalil-dalil qasar ieu jadi wajib qasar salat teh. Jadi lamun safar henteu qasar teu sah salatna. Aya nu kitu ulama. Lantaran naon? Selama Nabi safar teh tadi Nabi tara menyempurnakan salat 4 rakaat. Rata-rata sok sabaraha? 2 rakaat. Dan jumhur henteu menyatakan eta wajib, yang lebih dianjurkan gitu. Afdalna naon Pak? Afdalna urang ngalaksanakeun qasar salat. Talamun urang dina kaayaan urang teh qasar disyariatkeun maka aya sabaraha kondisi. Ya, misalkan dia dijelaskeun ya di dieu aya sabaraha kondisi ya. Di dieu nomor kahiji kumaha lamun aya hiji jalma keur musafir manehna teh sorangan Pak. Terus manehna teh manggihan masjid arek salat naon? Salat wajib. Ya, salat wajib. Da sakumaha urang tos apal ya Nabi SAW anjurkeun lamun urang salat wajib mah tong dina kendaraan, Pak. Tapi naon? Turun. Ya, turun. Sanajan mobil oge misalkan aya salat sunah mah bisa. Tapi salat wajib mah Nabi tara dina kendaraan, tapi sok naon? Nabi turun. Walaupun kabukur ya kendaraan lain mobil ya, dina naon? Onta atau himar atau kuda. Nah, kebenaran aya jalma nu mukim. Jalma nu mukim jadi imam urang. Ya, menang teu urang salat jeung si mukim eta di qasar? Menang teu, Pak? Teu meunang. Misalkan urang teh ngiluan we berjamaah ya jeung jalma masyarakat setempat. Kan tos kuring dibahas. Ya dina bab salat ya kajian Senin. Jadi lamun urang musafir sorangan ngamakmum ka warga setempat, maka orang kudu nuturkeun alur di dinya. Ulah tepika ari si imamna 4 rakaat, makmumna baraha? 2 rakaat. Jadi orang salam we ti heula. Itu sah. Jadi lamun umpamana si naon? Si musafir ngamakmum ka si mukim, maka wajib mengikuti ya si imam. Jadi salatna kudu baraha rakaat? 4 rakaat. Baik manehna mengikuti seluruh salat atau sarakaat. Pokoknya mah gitu, misalkan gitu. Sore Ibnu Qudamah jadi mun aya si musafir ya, Pak, si musafir. Jelas aya si mukim mah pasti salatna 4 rakaat kan? Teh urang ngiluan salat kabayageana teh sarakaat, Pak. Rakaat terakhir. Allahu Akbar. Mungkin nambahna berapa rakaat? 3 rakaat. Walah kieu da urang mah di qasar ieu. Jadi nambahna hiji. Tah bener gitu, Pak. Jadi lamun urang ngamamun ka mukim gitu atau jalma masyarakat setempat. Terus bisa jadi nyeti balik. Ya, misalkan aya misalkan si mukim ya nanti ngamamum ka musafir. Nah, itu masalah. Jadi misalkan ge aya kelompok musafir ya Pak ya, kelompok musafir tiluan atau opatan. Ya misalkan mana teh orang qasar salatna jadi berapa rakaat?
dua, misalkan sholat duhur atau asar atau isya 2 rakaat. Pek aya masyarakat mengiluan ka urang, Allahu Akbar. Nya otomatis kan sholat si imamna jeung nu babaturan naon 2 rakaat, Pak? 2 rakaat. Hari mukim kumaha nuturkeun 2 rakaat? Kumaha nuturkeun imam tong? Hatulah, Pak. Pan manehna mah naon? Manehna mah mukim. Jadi tetap tambahan 2 rakaat? 2 rakaat gitu. Jadi pada dasar mah lamun musafir jadi makmum si mukim nya kudu nuturkeun alur imam. Tapi lamun si mukim ngamakmum ka saha? Musafir manehna nuturkeun alur sorangan. Ulah kesempatan aya musafir salatna ngeunaheun jadi 2 rakaat. 2 rakaat. Teu bisa, Pak. Ini dia kumaha lamun misalkan aya hiji jalma nya ida nawal iqamah. Ya misalkan aya hiji jalma. Nah, pan kieu, Pak? Jadi sebenarnya syariat qashar salat teh disyariatkeun sehingga manehna geus nepi tujuan. Jadi geus nepi tujuan masih kene meunang qashar, Pak. Misalkan urang ke Surabaya atau ka mana. Pan urang musafir, geus nepi ka dinya, masih kene bisa qashar. Ya, gitu. Bahkan dia dijelaskan ya ngeunaan masalah tak ieu waktu mukimna anu diperselisihkeun ku para ulama. Ya, jadi nanti maksimal 4 hari ya nyebatkeun. Jadi lamun misalkan lebih ti 4 hari ya nanti henteu. Tapi lamun misalkan ditinggali tina naon anu dilakukan ku Nabi SAW seperti kan safar haji. Ya jelas-jelas lebih tina sabaraha hari? Lebih tina 4 hari. Ya, lebih tina 4 hari. Jadi memang nanti lamun urang mukim misalkan hasana mukim terus aya di tempat tujuan bisa mengqashar salat ngan ulah keukeuh misalkan. Ya urang lamun misalkan qashar salat sorangan tapi lamun itmam 4 rakaat berjamaah lebih utama naon? Itmam berjamaah. Ya, misalkan kieu urang teh safarna ngan sorangan. Ya, misalkan ngan sorangan. Jadi henteu aya batur. Jadi orang teh berjamaah mun qashar. Ya, bisa urang mending keneh ngiluan di masjid ngalaksanakeun salat naon? Jamaah ulah keukeuh we urang mah hayang sorangan we. Da hayang salatna qashar berapa rakaat? 2. Padahal mah mending bareng jeung mukim. Jadi salatna berjamaah sabaraha rakaat? 4 rakaat. Terus dina masalah qashar salat oge apa memang naon anu diperselisihkeun oge masalah jarak. Ya, masalah naon? Masalah jarak. Memang ieu dijelaskeun na hadis-hadis Nabi SAW. Dina hadis riwayat Muslim ti Anas Rasulullah SAW pernah keluar safar jarak 3 mil atau hanya beberapa parsah pun ya Nabi SAW ya nanti qashar salat. Ya jadi di dieu dijelaskeun yen qashar salat teh aya jarakna lamun menurut jumhur. Jadi ulah sangeunna misalkan hanya deket we urang nanti di qashar salat. Ya secara uruf lah. Ya jumhur seperti kan kudu aya naon 80 km gitu nya. Eta memang aya dina fikih gitu, Pak. Jadi henteu sadayana ulama sepakat sadayana perjalanan menang di qashar naon? Salat. Atuh lamun kitu mah urang keluar qashar salat we gitu. Urang keluar indit ke pasar di naon? Qashar. Ai kitu mah jadi sangeunahna. Ya, syariat teh hanya diperlukan. Padahal mah ieu supaya ngaringankeun urang. Nah, jadi eta jadi nanti dina safar orang misalkan secara uruf lah ya secara kira-kira memang teh jauh laksanakeun qashar, Pak. Kamu aya batur gitu keluarga orang salat berjamaah tapi di naon di qashar. Itu memang salah satu rukhsah. Allah Subhanahu wa taala resep lamun urang ngalaksanakeun rukhsah ti saha? Ti Allah. Jadi ulah nyangka kieu kantos mungkin ngajelaskeun yen urang salat teh di qashar teh afdol. Justru nu afdol di qashar, Pak. Daripada henteu di qashar. Ngan memang ya nanti menurut jumhur ulama lamun 4 rakaat ge tetep sah.
Jadi lamun anu nyebutkeun teh sate seperti Abu Hanifah, Ibnu Hazm memang tetap kudu 2 rakaat. Qasar salat teh hukumna naon? Wajib gitu. Tah ieu teh ayat 100 hiji ya tentang qasar salat. Tangkin ayat 102 tentang salat khauf ya. Kantos kurang diamalkeun, dipelajari dina pembahasan salatul mukmin. Tah ayatna keun dina ayat 102 dina ayat saterusna. Cekap sakitu. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi